Teh teu bisa mun Pendi mah Abdul Pendi teu bisa. Eueuh jurusan. Nah, make Abdu. Lamun ngaran Allah make Abdu atawa di awalan ku Muhammad ke di akhiratna pangheulana dipanggil. Pangheulana dipanggil. Aya babinsa urang sakarang ngaranna Pak Wigi urut di Sukamantri nya. Urang tendenan Muhammad, Muhammad Wigi, Muhammad Wigi berarti Jawanya Wigo kuduna nya Wigo. Tapi di dituna Wigi nya panggil ke di akhirat ti heula. Lamun Wigi doang, lamun Wigi doang angel angel nya mangkaning geus panas pan polisi teh aduh wah ujianna digarang di akhirat na kieu panas nya ta. Tapi lamun make Muhammad ti heula Pak Wigi.